Kangjeng Nabi ngajelaskeun moal ditarima jelema nu paehna berdosa kecuali tobat. Ngan aya nu teu ditarima tobatna, seluruh dosa bakal ditarima kecuali dua. Bismillahirrahmanirrahim. Mata hate urang teh bisa ka kubur di jero kubur Gusti Allah nu geus kadeuleu ku urang. Urang dibawa kadinya kemudian dikakalerkeun, dibuka pipi urang, ditempelkeun kana taneuh, talina kabeh dibukaan, dihijikeun dina suku, dibuka suku teh kasunahan-kasunahanana teh terus dipasang tataban. Urang na peureum kieu bae tapi neruang ka jero kuburan. Aing teh bakal kos kitu engke teh. Kemudian ditendenan gelung nu kuari mah beuh teu meunang sambarangan anggel, tapi engke mah tina gelung kuari mah teu meunang sambarangan pakaian, teu meunang henteu diistrika, engke mah pakaianana kos kitu boro-boro aya mode dikaput ge henteu. Neruang urang ke jero kubur, Masya Allah, ieu basirah urang. Sedangkan urang yakin jasa sanggeusna tek tek pasang tataban terus ditutupan, geus ditutupan ditincakan. Anu kamari ieu mah guru urang teh dimulai-mulai ku muridna, kuari mah muridna nincakan taneuh madetan guru urang. Nu kamari ieu mah abah urang jeung ma urang teh ku urang dipuja-puja jeung dipusti-pusti. Ketika paeh mah ku urang dipiceun bae ka leuweung, ditincakan kena padet. Saha bae ge kos kitu. Kemudian urang nerawang aing teh nu kos kitu teh bakal ngajopak di jero. Beres tidinya baralik kabeh nu milu ka jero kuburan adalah amal aing. Nerawang basiroh urang ka jero kubur bakal dituturkeun ku amal perbuatan urang selama hirup urang. Bagus bakal nuturkeun bagusna, goreng bakal nuturkeun gorengna. Mata urangna peureum mungkin di kamar, mungkin di kursi, tapi mata teh urang terus ka jero. Mata ieu mah alam sogir, teu kadeuleu, nu kadeuleu tumpukan taneuh-taneuh doang. Ketika mata hati urang nerawang ka jero kuburan, Masya Allah karim, peuheur rarasaan. Tidinya yang masana datang ka kiamat, wallahu alam, hanya Allah nu nyaho. Urang mangan sakadar dibere tanda-tanda bae ku Kangjeng Nabi. Tanda deket kiamat teh kasir waladi zina, tanda deket kiamat teh anak zina ambalaya, nu mabok ambalaya, nu maling ambalaya, berbagai-bagai kemaksiatan jeung kazaliman ambalaya tereh datang kana waktu kiamat. Hanya tanda-tandana bae lah. Tidinya engke bakal kiamat dibayangkeun ku mata hati urang sesuai jeung nu sok dicaritakeun ku ulama, menang tina hadis Kangjeng Nabi, belah dituna menang tina Al-Qur'anul Karim. Al-Qari'atu mal qari'ah, wa ma adraka mal qari'ah, yauma yakunun nasu kal farashil mabtsus. Persis engke jelema teh kos siraru, kal farashil mabtsus, siraru brang ambualaya nu ka dieu ka kaler ka kidul, ka kaler ka kidul. Wa takunul jibalu kal ahnil manfus. Eta lah nu dibayangkeun ku mata hate urang teh, nerawang urang ke masa kiamat. Tidinya langsung nerawang geus beres kiamat teh, mata hate urang teh ka mauqif, berangkat baas, digiring urang teh ka mahsyar, narangtung didinya mata hate urang datang ka dinya. Mata ieu mangan sakadar dedelean sakieu, tapi mata hati urang di samping nu geus kurang kalaksanakeun bisa dibayang-bayang, kemudian alam kubur bisa diterawang, engke kiamat bisa, engke alam akhirat bisa. Jadinya urang kakarak ka diri urang aya di mana posisi urang engke dina yaumal kiamat, aya di bawah bendera nu mana urang jaga di mauqif. Lantaran engke teh Kangjeng Nabi Adam boga bendera, Kangjeng Nabi Idris boga bendera, Kangjeng Nabi Nuh boga bendera, Kangjeng Nabi Sulaiman boga bendera, Ibrahim, Musa, Isa, terakhir Kangjeng Nabi Muhammad kabeh boga bendera. Urang engke neuleukeun bendera, ulah salah bendera urang mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asal aya bendera eta cicing di handapeunana, ulah neangan bendera Golkar, cilaka, cilaka. Geus ti kuari piceureunan bendera-bendera nu kos kararitu jang naonna nu artina. Ieu bae bendera la ilaha illallah Muhammadur. Aing pejabat lain sakola henteu gas aing mah dek disadarkeun. Pokona awak aing deuk ka Qur'ankeun, titik. Aing mah moal beda boga bendera-bendera macem-macem geus disebut ortodok los, disebut oh kemajuan los, maju jang sia, aing mah jang ka akhirat bae. Tah, mun aya kiai ustad geus kos kitu mantep. Lain sakadar mantep, mantep sekali. Mantep ieu mah sok iluan kecah kici. Segala bendera Golkar segala pugu nyungsem. Ai sakola mah los ti mimiti ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Allah, Allah. Berangkatnya na ka UIN, nah terus atau nyana kuliah di Trisakti, kuliah di IPB Bogor dan lain sebagainya, ke ITB, bila perlu ke luar negeri gas. Balik di Mesir, balik di Yaman, balik di Madinah, nyana ngembangkan dunia, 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 dunia. Lain goreng bagus kan memang manehanana geus dirinya duniana bagus los asal ikhlas ta bae. Anu balik di Belanda, balik di Inggris, balik di Australia, balik di Jepang, balik di Korea, balik di Amerika, kembangkeun di dia ikhlas tapi bagus. Urang mah sakola henteu pugu iuran ge make kusuluh baheula teu naek-naek. Kuari teh sadar teu boga ijazah. Geus bae moal mimilu aing mah besi lah, hadas mimilu abring-abringan teh nyaho deuk ka mana hulu urang. Kamari ona urang aya Gus Dur nuturkeun hulu Gus Dur mah nya urang deuk disungsepkeun ka Gus Dur moal sebab nya nama predikat ge kiai. Kebelah dieu na ahli makrifat nu nyahoeun mah ka Gus Dur pasti percaya penuh moal kudu disasarkeun. Dek nurut dek teu nurut deres aya pamimpin. Kuari pamimpinna saha? Saha coba? Nu koneng teh saha nu koneng? Hah? Tuh, dasar tegas kabere Abu Rijal cenah. Pemimpin engke Abu Rijal apa nyana bisa henteu nyasarkeun urang di agama maksudna. Je, ulah sembarangan. Hah? Bung Jenggot. Apa moal apa nyasarkeun apa henteu? Wallahu a'lam ya kahirupan nyana ge kos kitu kene di dinya ayeuna. Ayo coba jang milih ka hareup. Lamun encan jelas bakal mamawa nagara ieu teh, urang ulah kami milu abring-abringan. Sakola henteu naon henteu nyana nu ngeunah urang anu disiksa ku Gusti Allah. Ye cenah kiai atuh moal maju teh negara lah ku urusan urang mah kieu moal maju geus batur bae kena maraju urang mah milu bae. Geus moal maju ku sebab urang. Sederhana pikiran urang ka Allah bae. Nyana memperjuangkeun eta urang milu memperjuangkeun Allah. Wah, cenah karabet moal menang duit nah eta sia. Kanyawan ku aing sia. Eta ieu duit-duit kada mah maning jualan toge. Anggeus beres deui leteran-leteran teu laku pikeunan los. Beres mah. Nah, ieu ban teu puguh jalur. Kudu puguh heula. Puguh heula. Urang mah boga perhitungan kalkulator Al-Qur'anul Karim. Kalkulator hadis, kalkulator Imam Syafi'i. Timbangkeun make kalkulator eta. Ya demokrasi akur henteu jeung kalkulator eta, teu akur atuh ulah. Ieu cenah ieu mah pan undang-undang negara milu aing kan aing moal ngagugulukeun sebab aing beusi dicarekan ku Gusti Allah. Beres kan kos kitu. Atuh kos kitu mah cenah moal maju, lamun deuk maju tuturkeun aing, aing jadi presiden. Je, ja boga aturan parangsana. Siapa yang menjadi presiden? Atuh siapa ya anu ngadukung mangan aing mangan saukur boga ijazah SD. Misalnya cenah cak urang luar negeri masa presiden ijazah SD, ya tuh masalah ya setuju mah kabehan. Kiai lamun neuk jadi presiden neuk naon rencanana? Hiji neuk ngabangun kubah masjid se-Indonesia. Masjid deuk dikubahan ku aing kabeh hiji. Jeunan munara ku aing. Jang naon cenah eta? Jang mantok-mantokeun kiai beledug beledug beledug. Ararese amat lah gitu. Ah, baru-baru jadi presiden. Jadi camat geus hese. Geus ieu mah ibadah bae di jero nagara supaya tentrem ibadah sakitu. Ulah mimilu. Nah, cenah teu maju kiai mah, cenah kos kitu mah. Oke, ku aing dibere konsep maju sia, hayang ka neraka. Bere ku aing konsep maju. Ha, ieu basoir, nerawang urang. Ketika urang nerawang mata hate urang basiroh bari kieu bae urang di imah urang. Urang nerawang hirup aing kuari umur teh geus mendekati 70 tahun, masa muda aing baheula teh aduh dipake sakola. Keur zaman sakola aing teh kapan pohoan ka Gusti Allah. Jadinya terus aing jadi pamarentah. Baheula pernah jadi DPR, horenganan jadi DPR teh kos kitu, naon bedana jeung oray koros. Kieu beuki kitu beuki teu beuki ku batur diseungseurikeun nu mantak keur memeh jadi DPR mah lempet barang jadi DPR persis oray koros gendut. Geus teu kudu dipertanyakeun deui eta teh cak Abuya Cidahu mah. Lamun aya tamu ka Abuya beuteungna gendut geus ulah ditanya deui, berarti beuki dahar. Lamun aya tamu ka Abuya mah baheula matana cai mataan we, oh berarti ieu tukang tahajud. Geus kanyawan ku Abuya mah. Begitu datang deui, oh ieu mah kuru gering. Geus teu kudu, geus teu kudu loba carita eta teh kos kitu teh tanda jeung dalil ayat eta teh. Memeh jadi DPR mah lempet, begitu jadi DPR Masya Allah betul betul kau ngoni tanda berarti teu beres. Ji ulah macam-macam sih jeung aing. Hah? Tanda eta kos kitu. Ieu keur carita Basiro. Aing baheula jadi DPR persis oray koros. Mun aing ngaju paeh teu ditarima ku Gusti Allah, Gusti Allah nu meureun aing disiksa. Aing ayeuna liwat ka tukang sate ngerecek-ngerecek eta sate dibulak-balik meureun engke awak aing kos kitu. Dibulak-balik ku malaikat ditusuk meureun percis kos sate digebeg-gebeg ngerecek-ngerecek ya kari mun aing datang ka teu dihampura. Baheula aing kerja di DPR, baheula aing kerja di lurah, baheula aing kerja di camat, baheula deuh emang aing kahadean mah aya tapi teu sabanding jara rasaan teh. Jasa aing kerja di lurah lobaan korupsina dibanding benerna. Meureun benerna mah jurusan ka akhirat, nu salahna jurusan ka neraka. Ieu mah keur carita basiroh, neruang ka alam nu itu asan, asan. Mulai teh orang kurucut minimal nu dihandap heula ngurucut basiroh ngaran ya kari mun urang teh kalau geus kitu deh kumaha deh encan jadi presiden, jadi gubernur, jadi menteri, jadi bupati. Ai kitu mah rarasaan urang-urang bener atuh masalah. Hirup aing baheula teh jadi bupati. Aing teh kerja di bupati duku aing dibangun urusan syiar agama anu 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 jalan ku aing diberesan tanpa pamrih nu kaditu nu kaditu nu kaditu nu kaditu yatim piatu ku aing ja geus disadiakeun naon deui ja aing mah urusanana teh segala rupa ge birokrasina dipermudah ku aing, urusan-urusan ngabangun ja ku aing dipermudah segala rupa asal jelas bae. Ngan eta pernah aing duit ditilep ku aing ieu doang teh pernah nu eta doang tuduh Gusti kumaha jumput sumput salindung ka rakyat aing. Aya nu kudu dikondisi-kondisikeun nu rakyat teu kudu nyaho, padahal mah Gusti mah nyaho. Kumaha aing lamun paeh tah basiroh teh datang ka dieu. Ya Allah ya Rabb. Deres sama pejabat kiai. Aing kiai keur mimiti mah bagus tuh dibawaan ku aing ka majelis takrib Riyad Fathul Muin rapi hirup aing. Babarengan jeung masyarakat diundang di mana aya nu maot nyalateun, di mana aya nu maot peutingna tahlil, muludan jeung rajaban asana tiis hirup aing teh. Sanajan can pati bisa ikhlas teh tapi geus aya di kelompok eta we ngeunaheun paling zizikiran-zizikiran lah eta mah urusan berkat. Eta mah urusan pangdorong jeung pangbubuha doang lain eta nu ku aing dimaksud mah babarenganana. Aing hirup kitu teh 15 tahun nikmat jasa jeung masyarakat aya naon maksudna motif ibadah. Kabelah dieuna barang aya pilkada. Mulai aya nu datang ka aing teh tadi nama aing embung kulantaran dibere 20 juta mimitina. Rada asana nu di imahna ge atuh butuh ieu. Malah mahaju cakaci kitu di imah teh cokot bae lah tuh jauh da daun ieu tambah sapira mere urang mah menta teu naon teh. Haju dicokot eta teh rada asana lain deui ibadah teh nu tadina rada ngeunaheun jadi henteu katempelan ku duit APBD moal salah eta teh. Kabelah dieu mah haju hayang deui nyana datang deui mere deui 10 juta. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Urusan dapur maka tunjang tapi urusan batin ceurik. Aduh kabelah dieu nama terus jadi titah ku lurah nyieun proposal aing nyeun. Belah dieu pondok pesantren dijieun hasil proposal teh ai pondok mah bagus jasangan horenganan napasna eueuhan. Santri haju teu bararatah ngaji ge teh atuh teu kurang semangat aing lagi. Tah ieu teh apa halal apa haram nu jelas mah mun henteu diridoan ku Gusti mah meureunana atuh haram buktina teu bararataheun meureun tanda teu ridho ti Gusti Allah. Ieu kumaha tobatna aing ke jabejana kapan eta teh pan duitna duit berpuluh duit pajak sedengkeun cak Gusti Allah Kangjeng Nabi ngajelaskeun moal ditarima jelema nu paehna berdosa kecuali tobat. Ngan aya nu teu ditarima tobatna seluruh dosa bakal ditarima kecuali dua. Hiji sahir nomor kadua asyir, hiji tukang sihir teu ditarima temah tobatna kecuali nyana ngeusan tina ilmu sihirna ilmu teluhna. Nomor kadua asyir tukang nyokotan perpuluh, channel dakwah tukang ngadahar perpuluh usur eta mah kapan ittifaq muttafaq alaih kabeh ulama ngaharamkeun perpuluh bah. Eta mah kajian urusan pemerintah mah tapi pan aing kabeleteran pan aing nyaho ja aing sok maca kitab eta teh perpuluh teh kok aing make jeung hayang nu mantak asana teu ngeunaheun ieu ibadah teh nerawang urang ka akhirat mun aing engke ditimbang amal aya duit perpuluhan teu puguh teu karuh aing nyaho mangkaning eta teh haram. Dikumaha basiroh urang datang ka alam mauqif alam mahsyar ceurik paingan asana baheula mah ku ngeunaheun jasa hudang ti peuting eueuh beban barang kuari kamari ieu mah kerencan aya pilkada pilkadaan pilgub pilguban ja eueuh jaringan-jaringan barang ka dieu HP teh wow luar biasa dipake kegiatan di anu di anu di anu di anu barangnya geus jadi bupati nama aing deuk ngahubungin ge hese jasa ieu nyana nu ngeunah aing nu rugi rugi dunia ngan sakikituna doang rugi akhirat aing mun di sidang nyaho eta mah duit perpuluh deuk pikumaha basiroh urang tepi ka dieu. Masya Allah, Masya Allah basiroh nu mantak Gusti Allah ngajelaskeun qad jaakum basairu, tetapi di dia dijelaskan basair nabi mana hujat hujatun hujatun hujat berarti atau berarti tina basiroh mata hate dipake karena hujah ieu basoirna adalah majas tina pada luas nah luar biasa. Jadi atuh kuari mah majaz ieu teh jelas jata karanjeun kabeh geus datang pirang-pirang hujah, pirang-pirang dalil, pirang-pirang saksi, pirang-pirang mujizat langsung ti Gusti Allah anu katerawag langsung ku mata hate. Dimimiti dalil-dalil anu tadi teh ayat-ayat anu tadi kuari geus datang ka anjeun kabehan tinggal di deuleu bae. Faman absara falinafsihi sajelema anu ningali make mata hatena dimimiti make mata anu alam sogir neuleuh kajadian ayat-ayat Gusti Allah diselusupkeun ke jero dada ke jero hate didinya mata hate kuari bisa ningali nerawakana kamaha kawasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala sebagai dalil tah eta teh jelema anu neuleuh kana dalil-dalil eta kana hujah-hujah eta ayat-ayat Gusti Allah nu tadi teh eta teh kamangfaatanana palinafsihi jang manehanana lantaran sawali anna sawaba ibsarihi lahu ganjaran dideuleuhanana jang nyana. Wa man amiya sajelema anu buta kemudian sasar teu bisa neuleuh mata hatena teu bisa neuleuh kana hujah dalil tinggal dalil ayat tinggal ayat tapi ku Gusti Allah henteu dibukakeun dihijab buta tina neuleuh mata hatena kana dalil-dalil tersebut atuh fa'alaiha madaratna jang manehanana moal petaka kasara-saranana jang nyana. Tinggal aya persentase kuari neuleuna aya nu 100% cara Kangjeng. Tuluy para sahabat belah dieu para tabi'in 100%. Tanpa kudu ngaji sapina deui belah dieu aya sapina mah, tanpa kudu ngaji Fathul Muin deui belah dieu, Fathul Muin mah tambah karangan Imam Zainuddin Malebari. Tanpa kudu aya Tuhfah tambah karangan Ibnu Hajar, tanpa aya Raudhah karangan Imam Nawawi, tanpa aya kitab-kitab kos karar itu, sahabat mah geus langsung jitu. Justru para mujtahid nempo ka Kangjeng Nabi jeung para sahabat. Kitu keneh dina ilmu tauhid na eueuh wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis di zaman sahabat mah, lantaran naon nu diutarakeun ku Kangjeng Nabi langsung mantep jasa. Leuh kamantepanana boro-borona naon nyawa dikorbankeun pake perang siap jasa ku mantepna jeung ku yakinna ka Gusti Allah. Kuari diaji kurang wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadis qiyamu bi nafsi wadaniyat qudrat iradat, gandeng di masjid teh aki-aki jeung budak leutik. Wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadis. Giliran titah perang embungeun. Eta naon hartina wujud kidam baqa atuh? Zaman sahabat teu aya wujud kidam baqa, perang siap. Malah sahabat nanyakeun, "Ira tuan perang deui?" Geus atel awak ge hayang perang. Buringas kana perang teh eueuh ngaji wujud kidam baqa, kayakinana istimewa. Aya nu kuari timimiti orok dipaun geus dipadaan wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis. Naik kuari pendidikan leuwih dipaun naon tah? TK geus hebat jasa dodoan, geus hebat wujud geus hebat. Kabelah dieuna oh istimewa, woi dikembangkeun, disapeker, diceramahkeun, titah perang, boro-boro perang jeung kafir, perang jeung kredit ge teu becus. Naon hartina wujud kidam baqa eta? Ye yakin ka jero hate. Nah, aya kelas baheula geus mantep jasa. Belah dieu para tabiin terus di zaman mujtahid. Kebelah dieuna urang iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, sapotong sapotong. Iman ka Al-Qur'an, iman. Osok ngeridit keneh, osok. Berarti imanna teu sampurna. Iman ka Al-Qur'an, iman sebagai kitab Allah. Undang-undang yang di negara aya dina Al-Qur'an kantenan. Dipake di Indonesia henteu. Nu dipake aturan HAM. Aja ku atuh. Geus tinggal nungguan paeh bae di neraka, pasti jasa dikerebek. Pasti jasa. Pasti. Anu angkeuh kadinya henteu siap untuk merubah terus bae didinya cicingna paeh rasakeun disate. Mentak lamun keur ngajabat paeh wah tah geus. Geus. Aja atuh kudu kumaha? Iya atuh urang mah kieu bae jar retik urang mah. Nuturkeun bae, hayu bae. Ja urang geus nyieun wakil DPR, wakil urang bupati eta sebagai eksekutif pelaksana. Atuh urang mah sapira rakyat nyana atuh anu ngelola, nyana anu ngerancang undang-undangna, nyana siap ngerancang undang-undang. Endek aya Al-Qur'an ditempelkeun, urang mah nuturkeun, endek henteu bae atuh urang mah kieu-kieu bae. Ngan urang kan protes ka Gusti Allah, Gusti ja Al-Qur'an teh aya tapi teu dipake. Nu mantak abdi mah Gusti sakadar sakikieuna bae ja rakyat biasa abdi mah. Abdi mah tetep hayang salamet bae Gusti di akhirat. Sakadar ngomong bae ieu mah bahwa eta teh sabenerna mah henteu make Al-Qur'an. Abdi ngomong saksina aya Haji Mamun. Geus. Geus sakitu bae geus beres geus. Tuh. Saha jelema nu neuleuh karena ayat-ayat jeung dalil-dalil make ganjaranana mangfaat dajangnyana. Henteu silakan dajangnyana. Percaya ke Al-Qur'an sebagai kitab Allah? Percaya. Dipake? Henteu kabeh. Kisos geus teu dipake. Tarolah eta mah kudu pengkondisian negara. Iya ya, nu sehari-hari. Ya ayyuhalladzina amanu, he jelema-jelema nu iman, beureum diharamkeun, mata anjeun ningali dina nalika neuleuh awewe awewe nu diharamkeun. Tapan ieu mah dipersilahkeun kakabehan nyaho ayatna taguddu min absari, beureumkeun di mana-mana neuleuh awewe. Kemantak cek Syekh Nawawi tanara teh mah lantaran awewe mak wajib make jilbab ketika awewe teu dikondisikeun make jilbab lantaran nagarana di urang mah negara demokrasi atuh urangna kuari mah tibalik make jilbab. Nu mantak Syekh Nawawi mah lamun turun ka Indonesia sorbana dikaluhurkeun ka dieu, yeuna dikadiekeun cara urang Arab. Nu jadi awewe geus teu bisa neuleuh beungeut Syekh Nawawi, eh Syekh Nawawi nama neuleuh. Henteu nya ku embung-embungna. Jadi kieu. Geus. Jadi nyana geus teu bisa kadeuleuh beungeut nyana geus. Nyana teu dayang neuleuh batur. Pan awewe ge neuleuh urang haram. Jadi henteu geus kieu. Beureum jadi wali. Eh urang mah awewe na terbuka, urangna dibuka, sebel genyeng. Atuh geus teh kumaha ada perzinahan-perzinahan ku ari mah di mobil ge gambarna susu sok bogoda kieu. Gua lagi datang ka ngomong isi negara jadi kos kieu aja sakurat teh aya ai kula sok naik mobil bae dihareup kieu didelekeun we tuh. Ke gambar mobil si kos karari itu ah. Heran aing mah, aing nu numpakna Ki Haji. Ki Haji nu numpakna Ki Haji. Ki Haji belon. Bareng turun mah, ji pan eta gambarna budak anak tah mah. Aju atuh anak ge kula ge resep ieu. Dek kumaha? Geus puguh di HP. Bluetooth geus terus daratang ararasuk. Informasi luar negeri teh geus eueuh pertahanan-pertahanan. Kemudian kuari mah gambar terbuka di mobil model kos kitu. Gambar-gambar nu mengarah kana perzinahan. Nu zinah kuari mah lain ti kalangan muda bae, anak bau ingusan ge geus zina. Budak leutik geus zina, kolot zina. Geus puguh kuari mah ka bangsa jarang-darang da atawa WTS WTS mah. Ieu mah boga salaki terus bae perzinahan deuk kumaha ka hareup. Wallahu a'lam. Akibat liberal teh kos kieu tah. Henteu make Al-Qur'anul Karim. Ieu kakarak tahun 2013 deleukeun tahun 2020 ka hareupna ka ditu tahun 2030, wallahu a'lam. Ma min zamanin illa ba'dahu syarrun. Kuari kake beuh tahun hareup mah leuwih parah. Buktina keur zaman urang leutik keneh mah aya TV ge lah hitam putih, krenyek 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 krenyek, eueuh akian mah ngeusan neuleuna. Geus beres, geus pokona mah tutup bae. Nyana lamun daek atuh nyetrum deui, mun teu daek masa minggu geus teu disetel-setel aman. Kuari wah listrik masuk desa, colokeun segala rupana kalan listrik, pemandangan-pemandangan teh bala kamari ieu mah kakarak datang ke nasional doang. Kemudian aya film-film barat ge lah, tapi film-film koboi nu kos kararitu kabelah dieuna luar biasa. Film teh tetep aya sensor-sensor, malah Gus Dur jadi badan sensor film baheula teh. Reaksi seluruh ulama di Jawa Timur jeung Jawa Tengah lantaran Gus Dur jadi badan sensor film. Cak Gus Dur, kalau bukan saya yang jadi badan sensor ntar pada lolos semua. Ternyata ketika Gus Dur jadi badan sensor teh bagus. Ah, orang inti nama lain eta-eta teh mengetahui tentang dunia perfilman. Cak Gus Dur, waduh neraka semua. Nyahoan Gus Dur. Tah kabelah dieuna, kabelah dieuna. Geus eueuh hahalang, geus eueuh hahalang. Baheula mah blue film teh di Indonesia tangkep ku polisi, kuari mah polisina nu neuleuh blue film. Siapa tuh jawab blue film BF. Hararese jasa. Ayo geus sambalaya kuari mah teh. Didele ku budak, didele atuh geus ngaji henteu. Rem can boga, pemandangan kos kitu geus ambalaya. Wallahu alam kahareupna. Sata nu tanggung jawab kiai mah sakadar ngomong hati-hati zina, hati-hati zina. Tah RT tah nu kawajiban. Sial cek RT ka aing bae, lurah atuh. Cek lurah teh mah nya aing kudu sorangan ka neraka camat atuh. Cek camat mah nya atuh, atuh bupati atuh. Cek bupati mah nya aing kudu ka neraka sosoranganan. Iya atuh ka gubernur. Cek gubernur ya presiden. Geus bae dihijikeun bae kabeh. Cukup jang tetanggung jawab soal pornografi. soal seks dan lain sebagainya. Jangka neraka mah kunaon atuh teu dikondisikeun di nagara? Koordinasi jeung kiai kumaha atuh carana, kumaha atuh carana? Kiai sakadar nyaritakeun hukumna, pamarentah anu kudu bertindak. Ja kuduna mah kos kitu, tapi ternyata kan henteu. Geus kiai mah lepas, asal geus ngomong beres. Mentah kula mah ngomong nah ngomong doang ieu mah kula mah. Asal adapun pelaksana mah mah kumaha pamarentah. Ngomong doang kula mah, ieu hukum Islam teh kos kieu, ieu kieu, ieu kos kieu, aturanan mah kudu kos kieu. Ketika henteu atuh sabodohnya anu jadi inohong. Ye, aing mah ngomong geus beres di akhirat. Weh, Haji Uci salamat. Aja cak nu ngaji teh kami ge milu. Ayo geus milu. Bareng urang. Aya malaikat, yang ini jangan nih. Yang ini jangan nih. Emang kenapa? Dia mah ngaji aja tapi ngeredit terus. Jangan, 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 jangan. Yang ini juga jangan. Kenapa? Dia pemerintah, dia udah tahu hukum-hukumnya dari pengajian, tapi dia tidak pernah mau mengondisikan. Jangan. Mau dikemanain? Ya dibakar dulu sebentar lah. Yeay. Tadi mantak nu teu boga kepentingan milu jeung bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap, urang dadah ka lurah, lurah dadah. Sial sia ngadadahan aing. Sia nu sial nyal-nyal ka aing. Urang berangkat mantep. Tinggal nu kuari jadi pemerintah dek digubyag heula. Digubyag heula. Nyaho sia gubyag. Budak kuari mah teh nyaho ka gubyag. Digubyag mah tah lamun urang nyokotan heucak, heucak tah pan kaliek-liek ari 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 panen teh di sawah teh ta. Jadi pinuh ku leutak, kemudian di bawah heucak ngaranna. Tah eta teh supaya bersih digubyag heula. Ya, budak kuari mah teh nyaho, eta teh istimewa, eta internasional heucak eta. Dibawa ke alam baheula geus teu nyaraho kuari. Kuari mah nyahona HP, BlackBerry be pokona mah. Kontek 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 kontek. Ya Allah, mata hate urang nerawang kadinya mah di dunia sesenangan, orang di akhirat mah cilaka. Ndek dikubahakeun awak urang terserah. Ja ieu mah seserahan ye. Faman absara fali nafsi, sajelema nu neuleuh kana dalil-dalil kemudian make aturan-aturanana. Sanggeus urang iman ka Al-Qur'anul Karim sebagai mukjizat-mukjizat anu nyata kadeuleu sakumaha tadi enggeus. Kemudian urang ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'an, cakuran haram urang nyet, cakuran wajib urang ngalaksanakeun, cakuran sunnah urang berangkat, cakuran terus urang ngeturkeun sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Ta ieu teh fali nafsi atuh kauntunganana jang dirina anu ngalaksanakeun. Lamun henteu kuari mah urang iman ka Al-Qur'an rada deris, urang mah lain kafir. Kemudian ai kafir mah geus sakaligus sama geus. Ieu mah iman ngan sawareh-sawareh, urusan-urusanana sawareh-sawareh, ieu dilaksanakeun ieu henteu, ieu dilaksanakeun ieu henteu. Nah ieu mah bakal ditimbang kelobaan mana antara kahadean jeung kagorenganana. Nah ieu lamun urang teu neuleuh kana mukjizat, teu neuleuh kana ayat, teu neuleuh kana hujah, buta mata hatena. Faman amiya fa alaiha, cilakana madaratna malapetaka kasasaranana jang nyana. Cek Kangjeng Nabi, wa ma ana alaikum bihafiz, kaula mah teu bisa ngajagaan, raqib teu bisa neuleuan li amalikum kana amal-amal kan ranjeun kula mah ngan sakadar nyampekeun. Innama ana nadhirun, kula mah sakadar nyampekeun nyingsieunan doang, sing hade sing hade sing hade, ulah buta mata hate, ulah cara kafir, ulah cara musyrik, ulah cara munafik. Sanggeus tak urang mah mukmin iman ka Al-Qur'anul Karim, sing hade ka Al-Qur'an, kudu sepenuhna percaya ka Al-Qur'an karena naon-naon aturan Al-Qur'anul Karim, sebab ieu mah adalah undang-undang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah, hah ieu bakalna anu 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 anu, nah maca dua kalimat syahadat deui. Naon sebabna? Lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib. Lamun nyanyahoanan make utang hitung utang hitung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana kabawa-bawa. Ah, iya. Ilmu gaib bloon tentang kos gitu. Nah, 40 poe teu ditarima urang salatna. Datang ka dukun, datang ka dukun teh maksudna deuk tatanya, ai datang ka dinya silaturahmi mau masalah. Jadi dulur dukun urang datang lantaran hajatan, oh masalah nya. Okos ka kelenteng, urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha atuh da mah datang ka dia, oh masalah. Ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu, oh masalah. Ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun tuh sing hade tak ieu geus sarua tah. Datang ka dukun dek nanya problem ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dukun apa sih? Lah seuri sia kos nyaho pan sia sok ka dukun tah. Tak yang serikeun ge nyaho burung. Eta kiai cenah nyaho aing mah cak siapan. Eta kos kitu. Ayeuna Ieu pugu kula ieu ngawarung. Ayo jakeur tahun-tahun kamari mah rame ta warung. Barang kuari nu geus datang ge haju balik deui. Teu jadi. Ju liwat-liwat bae. Ku kula ditanya-tanya cenah warung kula teu kadeuleu. Poek atuh lampuan ku sia. Enggeus cang tapi teu kadeuleu bae. Oh, saha sia ngaran? Jupri. Dihitung anak caraka data sawal. Jupri. Oh. Itu kangen masih aya nu ngawarung kan? Aya. Ada dulur kene kan? Heeh, bener. Belah hareup aya deui kan? Heuh bener aya. Memeh eta mah sia maju kan? Heeh, bener maju. Lamun eta tangkal Ambon tuar, lamun eta tangkal buah tuar. Nah kulantaran eta jelema tuar wae. Heuh bener akur akur akur. Akur akur akur. Gali ge di hareupeun imah sia. Aya ge bungkusan-bungkusan. Gali ke bawah ka dieu. Eta aya anak-anakan. Didinya dipocongkeun. Gali bawa ka dieu. Gali bener aya beuki yakin bae mah. Oh, bener. Ieu bangsatna cek. Ieu nu kos kieu. Oh, sia geus kebel ieu mah ieu. Bubulanan ieu mah kos kieu mah ieu. Ieu mah kieu. Kumaha sia bae deuk diserahkeun. Maksudna atuh ndek dibalikeun deui ilmu ieu salah, ndek ditanggung bae ku sia teu nanaon. Ngan lamun ndek dibalikeun atuh biayana kudu meuli sagala naon karang-karang apel jurig, jeruk jurig, lilin jurig, aya duit jurig segala. Macam-macam jurig kabeh bae. Aya nu ngadaharna mah kula. Tolol teh dukun. Aya ieu pibakaleunana ieu bakalna merambat ieu. Mun sabulan deui gaib tah ngaranna teh. Sabulan deui bakalna anu anu anu. Tambah sabulan deui bakal anu anu anu. Boh, geus puguh muriang mah. Wah bener anak kula nu leutik ceurik bae. Asal hayang nyusu ceurik, asal hayang nyusu ceurik eta. Tolol dukun, dukun jeung nu datang ka dukun bloon kabeh. Kabejakeun ceurik anak hayang nyusu heueuh wae. Dukun bloon nyana bloon. Eta kos kitu. Situ. Ieu hese karena sare. Bener, kula ge lamun keur ngopi henteu hees. Oh, mantap ge dukun blokon nyana blon. Saha nu keur ngopi hees atuh. Acak-acakan bisa deh. Jasa teu beres kabeh. Eta bulan hareup tahun hareup kos ka eta. Eta nyaritakeun kos kitu. Salat 40 poe, 40 peuting teu ditarima. Iya dalilna wa indahu mafatihul gaib, di Gusti Allah kunci gaib mah, ilmu gaib mah. Urang mah manusia nu lemah, urang mah digilir gular gilir ku Gusti Allah, kicep nang Gusti Allah, segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup. Wah, ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu. Urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbengket jeung jurig teh. Oh eta wa indahu mafatihul gaib sing hade. Aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan. Tama. Dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak. Sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama. Nyanana ge kaget sabenerna mah. Ketika tak dibere hijab kaget nyanana ge. Kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa. Debus mah bisa ditarungkeun debus mah, karomah mah teu bisa. Engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere. Karomah teh mantak aya wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit. Ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah tambah digunakeunana ketika model kieu di dieu ka Surabaya barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak eta ge mentah heula coba ka polisi mentah heula ka polisi urang. Pagi Pak, pagi. Ada apa? Ini saya mau pulang kemana? Ke Tangerang. Terus mau apa? Ini saya nggak punya ongkos. Gua juga belum punya. Lu mentah sama gua. Cek polisi. Sial tak polisi belum. Padahal mah aya jatah, jang paranti jelema nu kasasar kurang. Eta aya jatah di negara. Teh dibere ye ku polisi teh ye. Hese kesulitan. Ah, gunakeun ilmu eta. Nyokot urang daun. Tak baca bismillahirrahmanirrahim walau anna qur'anan suyirat bihil jibal. Au qut moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu. Dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge. Ditiru engkena ieu. Sia mah ngan hayang sugih blon pan sia mah. Nyegik ngaranna ta mah tuh. Nah, buka ku urang bak saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang. Mentana ka Gusti mun kareta sabara duit, mun mobil sabara duit, mun naik pesawat sabara duit, eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal. Babari ta mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya mah atuh. Si harayangnya. Wah, Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tah gitu. Sakali deui barang naik kareta sakali deui ye, ti Surabaya deuk ka dieu ye Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui daun deui. Pan teu daek jadi cek teh ieu. Nya ge sarua aya magolna. Magol tiup dipiceun bae ku nya geus lah kumaha engke bae ngan teu kadeuleuan ku masinis. Teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis teh mah kieu bae teu kadeuleu. Jadi tah mah dua macam, ima jadi duit wa ima teu kadeuleu. Maning mana tah? Asana maning teu kadeuleu bisa maling batur. Emang siapa pikiran kitu bae jing. Nu matak teu dibayar ge ku Gusti Allah. Jadi duit hayang loba, teu kadeuleu deuk maling. Beres jasa. Oh bener lah. Mantak teu dibere-bere. Nailah wa indahu mafatihul gaib. Nu boga kunci gaib mah, nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib. Eueuh, eueuh nu nyaho. Aya ge kuari tah. Universitas teh aya nu aya anu boga gelar, gelarna naon kadang-kadang. Gelarna naon? Lain master sok aya urang aya nikahkeun teh SAG. Eta SAG sarua sarjana alam gaib eta. Si ajak nu SAG teh. Nah iyalah eueuh anu nyaho la ya'lamuha illa hu. Eueuh anu nyaho kana urusan ilmu gaib, kana gudang-gudang kagaiban. Eueuh nu nyaho kana kunci-kunci gaib. Eueuh nu nyaho illa hu, kecuali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. nu maha gaib deui Gusti Allah. Mentak nu hese ge urang nyerahkeun ka Gusti Allah. Ibadah teh anu ditinggali nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna. Urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat. Allahu akbar, make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna, luruskeun hazaman kibe ka dieu tek atawa datangkeun kana ka dieu tah katungtung ceuli Allah, terserah deuk kumaha bae akur bae. Eta kacamata syariat. Bar. Delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna. Ketika ruku sing lempeng mun ditendenan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang. Lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih. Terus sujud, rukun sujud nu tujuh teh kudu napak tarang kaduana dua dampa leungeun, nomor katilu dua dengkul, nomor katiluna ramo minimal nempel dua jempol rukun sujud. Make kacamata agama rapih jasa. Dut dus diu tahiyat iftiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab make amamah make udeng-udeng sit ka dieu make udeng-udeng make buntut buntut dek dikakencakeun mangga dek dikatukangkeun mangga dek dikakatuhukeun mangga dek dikadiekeun ge teu naon. Salah ulah masih dikeun buntut kos kitu. Pek dek kumaha ge nya make irtida tambahan ka dieu. Lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu udang-udang make, kemudian irtida na make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang hareudang. Adab-adaban. Rapi geus. Allahu akbar. Rapih jasa dideuleu ku kacamata syariat mah rapi. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi-polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun. Salat mun sakadar sakitu bisaeun, hayang make jubah aya tokona, hayang make sorban aya tokona. Teu kudu di Tangerang, di mingguan ge ngahutang bisa. Aya teh mah hayang kos kikituan mah. Rapih jasa jana ngaji. Deuleu kurang make kacamata toriko batin. Di deuleu kurang coba kadeuleu ieu. Lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui layak ripul melayak ripul riya ilal murai. Moal nyaho kana riya kecuali nu sok riya. Urang nyaho katatang-katatang jelema. Tah, ieu jelema ria. Pan sia nyaho aing baheula kos kitu. Kos kitu teh ria teh teh aing teh. Ieu teh jelema mabok ke kajian gua. Mana aing keur ieu mabok kos kitu. Eta jelema ku tetang-katatang di hareupeun pabrik ngajago. Nah, eta jajawaraan kajian gua. Kok nyaho aing baheula. Gedek gelut teh eta masih neukeun epa eta. Nyaho tah geus nu ria. Nu ria nu sok ria ka nu ria nyahoeun. Nah, nu ikhlas ge nu sok ikhlas ka nu ikhlas bakal nyahoeun. Nyahoeun jasa. Ketika salat Allahu akbar dilirik urang geus bisa ikhlas tah budak. Kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh. Eta kula ngobrol jeung abah, si itu tunduh di belah juru ikhlas salatna. Kula ngahuleng we. Kok nyahoeun ka ikhlas? Henteu, kula teu ngajawab. Geus bae terus balik taraweh teh bareng tadi. Meunang beureun 3 poe ngomong deui. Si eta mah teh cenah tah tarawehna bagus ikhlas. Ih kumaha nganyahokeun ikhlasna? Ya hese. Urang ditatanya beusi dicarekan bah. Ih, ngan dina hate bae pan abah nyahoeun ka nu ikhlas. Teu kaharti ah, geus teu kaharti bae geus teu kaharti. Geus rada kebel ka belah dieu geus aya geus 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 puluhan. Tah ngomong deui bae, lain nu eta nu tudukeun. Tuh nu eta tah si eta teh tah. Ikhlas tah. Bagus ya sasolatna ikhlas. Beuki puyeng bae. Nyahoeun ka nu ikhlas pan hese nyaho ka nu ikhlas mah eta mah urusan batin. Geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae. Dibaca ku urang di kitab. Oh, atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan. Pernah dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas. Aing ge kos kitu teh khusu. Nyaho ka nu husu jeung ka nu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun husu. Kos kitu aing pernah husu tah itu ge aya aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu husu itu ge husu. Jelema susurian sorangan we. Nyaho urang kunaon mabok kepayang nih budak. Emang kunaon aing ge paheula kos kitu. Tuh nyaho ya, tuh sarua bae. Ya jelema susuputan oh, pamalingan nih budak. Emang kunaon aing baheula maling. Tah kos kitu. Moal nyaho ka nu ria kecuali nu sok ria. Moal nyaho ka nu ujub kecuali nu sok ujub. Moal nyaho ka nu ikhlas kecuali nu sok ikhlas. Moal nyaho ka nu khusyuk kecuali nu khusyuk. Nu mantak la yariful wali ilang wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali deui. Nyaho kajen lirikanana oh wali. Naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya. Aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya diisi itu khusyuk teh budak. Henteu bisa dibuat-buat kajen teuing urang dirapih-rapih. Allah. Kembang. Diperem-perem terus gerakanana tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan. Kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk ge tina diuk kanyahoan. Nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan. Kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan. Okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu. Nu katuhu teh kudu nganggang bae. Kunaon itu abeh babari nyepak cek jangan. Kanyahoan bae nya mah lamun sila-sila rapet embung digideug bae kitu. Kunaon ieu kahalangan ieu. Emang ti guruna. Jadi kudu kaluar bae ieu suku kudu hareup teh ieu jang nyepak sia. Ieu geus kanyahoan. Geus geus kitu bae. Mantap kayak lamun keur ngariung ge nu kieu bae pantas. Embungeun nya nama ka handap. Asa boga musuh bae pan boga pencamat tolol. Eta jadi tanda-tanda kos kitu teh kanyahoan. Nah, iyalah urusan lu kos kitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoeun tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu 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 atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beuteungna dayut, anu bobogaanna gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna. Urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek uy nyana ge kaget tercengang. Itu keneh wa man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nyana ge. Nah iyalah eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali nu maha gaib. La ya'lamuha illa hu. Urang di pabrik dek keluar aya besi numpuk lumayan sakieu. Culak celik culak cilek satpam nundutan lah di karungan di bawah. Kapanggih, hei sia naon eta karung? Loba omong, lain loba omong naon eta? Pepuntungan besi sia. Cie sia awas sia mun kanyahoan ku satpam. Heeh satpamna ge. Aman. Aing geus dipangmaokeun atuh ku aing ngaduaan nya kayak. Tolol kos duun. Oh kos duun deuk ngaberesan orang babarengan. Atuh cenah adena ge sia tuh tungtung nama bareng. Naik motor kenceng ke naik motor dah kenceng. Lewat ke sektor. Kenceng sia, sia polisi. Aman datang ka imah. Lamun sieuna ngan ka satpam jeung ka polisi diintip ku nyana. Tapi lamun sieun ka Allah dek keluar aya besi numpuk cak nafsu cokot lumayan sia timbang bawa ka Madura mantap sia ge. Nah tapi kan cak iman ih haram sieun ka Allah. Loh Allah mah Allah naga di mana neuleukeun bae Allah mah terus-terusan. Emang Allah pernah teu neuleuh? Allah mah neuleuh terus. Sebab Allah mah teu pernah nundutan-nundutan aja. Cih, Allah mah la sinatu wala naum. Teu pernah nundutan komo sare. Tuh. Jadi lamun sieun ka Allah aman. Cek babaturan cokota satpam nundutan. Satpam dipake kasihan Allah bu ngegeter ka jero hate sia iraha tasawufna tuh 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 kan mantep lamun sieun ka Allah kos kitu bae. Lamun urangan sieun ka jelema doang manggi awewe geulis woi anak saya tak anak ki Junen ku aing deuk ditanya bapana tuh ih heueuh nya teu jadi aya ke bapana sieun ka bapana. Tapi satu ketika eta bapana teu neuleukeun digoda. Tapi lamun urang sieun ka Allah aya awewe aing ditanya sia nanya tuh nyatanya emang lain mahram haram sia kan sia sok kaji mingguan maknya sia kudu dulang deuleu keneh bae ulah sia haram teh mah kos kitu mah kecuali ku sia deuk dikawin. Dikawin mah langsung ka bapana ulah sok ditunya tanya kitu. Ya nomor HP na wih tadi jurig teh kos kitu. Ulah. Nah, lawan sieun ka Allah mah nya isin sieun salamet. Aman. Nu mantek lamun jelema tararakwa kabeh sa Indonesia atuh polisi teh eueuh gawe. Eueuh gawe nu mantak diayakeun polisi teh eta teh jangamankeun jelema-jelema nu nyieun kericuhan. Nyieun onar. Nyieun kejahatan. Nah, iyalah tugasnya polisi. Mantak cak polisi teh kiai sebetulnya ini kekurangan polisi personilnya sebab satu kecamatan cuman ada berapa polisi sementara kejahatan banyak. Jadi nyele kejahatan lele jelema loba polisinya saeutik. Jadi kekurangan polisi. Ieu teh lantaran jelema jararahat. Sebab kadeuleu ku ari teh kadenge ku urang ku ari perzinahan, pemabokan, pemalingan. Wah, mantak ayalah polisi jangamankeun. Kebenaran polisi nage ya mau diteruskan. Eta lah kos kitu. Tuh. Tapi lamun haju ngararaji jelema tararakwa kabeh dek maling teu jadi sieun ka Allah, dek mabok teu jadi sieun ka Allah, dek zina teu jadi sieun ka Allah, dek korupsi teu jadi sieun ka Allah. Ulah sa Indonesia sakabupaten Tangerang bae heula tararakwa kabehan polisi ngan hees doang gawena. Di sektor polisi nundutan, di pasar nundutan, di pengkolan nundutan. Tanya, "Pak, kenapa nundutan aja?" Kagak ada kerjaan, cong. Emangnya? Ya orang pada takwa semua, tinggal gua doang yang belum takwa. Wah, polisi brengsek dah polisi. Teh, nya nu mantak polisi ge jangamankeun dalam negeri urusan kriminal dan lain sebagainya. Nah, kuari polisi kewalahan. Sebab naon? Jelema da teu tarakwa. Namun jelema tarakwa moal kawalahan kuari. Kewalahan kuari polisi teh lain lalagaan. Masya Allah. Tah, tinggal orang bina mental. Bina mental bangsa Indonesia Coba kumaha carana supaya nyana sieun ka Allah. Subhanahu wa ta'ala. Dimimitian ku pejabat sieun ka Allah, ke rakyat ge nuturkeun. Dimimitian ku kiai sieun ka Allah, ke masyarakat ge nuturkeun. Lamun pejabat jeung kiaina sieun ka Allah, rakyat mah nuturkeun kajen ku kumaha. Tuh. Iyalah kuari gara-gara pemerintah pejabatna jeung kiaina kurang sieun ka Allah, masyarakatna beuki ancul-anculan. Nah, ieu mah urang mah nyaritakeun hukum Allah nu geus diterjemahkeun ku para ulama disebutna ijma ulama. Maca kitab ieu, ngadengekeun kitab ieu sarua jeung urang nguraikan ucapan Kangjeng Nabi. Nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi sarua jeung urang nguraikan wahyu Allah Al-Qur'anul Karim. Nyaritakeun Al-Qur'anul Karim berarti urang teh keur meujeuhna jeung Allah ngobrol. Jadi ieu urang ieu ku hari okosna mah kos kitab biasa horeng keur ngobrol jeung Allah. Ieu teh keur ngobrol jeung Allah sebab nu boga ieu hukum Allah. Ulah dianggap lalawara ieu urang hayang hayang nyaho ngobrol jeung Allah ieu. Ulah haju bari ngarokok ngobrol jeung Allah. Teu kira-kira. Masya Allah, cak nu di jero aing mah henteu adena ge ngarokok mah nundutan eta deui. Beuki parah cak Allah beuh sia ngobrol jeung aing nu bogana kuat nundutan gitu. Cak nu saurang adena aing mah teu nundutan, ngan aing mah hees beneran. Teu parah tau. Nah, urang lamun ieu kadinya moal daek nundutan. Isin ka Allah. Berarti lamun jelema keur ngaji nundutan teu boga adab. Ngobrol jeung Allah nundutan jeung bebene tilok. Sia mah hakan pun hadakan pun bunyana. Ya. Walau akhrajal yusoban min hirzin Zain nyokot barang di imah Ki Umar dicokot kunyana nyokot baju barang dibawa ke imah, dibawa ke imah, dijembreng-jembreng kunyana. Ah. Hargana eta mah ngan ge 250.000. 250.000 mah teu niso. Berarti kan encan kena sanksi. Adili mah adili ngan teu kudu dipotong. Menang 2 poe nyana tunga tengo deui kadinya dibukakeun deui lawang eueuh sasa langsung asup ka jero cokot deui di jero lamari dikunci lamarina didongkel kunyana dibawa deui ka imah dicokot deui baju seharga 250.000 deui bae. Jadi berarti nu tadi 250.000 nu ieu 250.000 jumlah 500.000. Ai 500.000 makan geus niso. Nu jadi masalah kumaha lamun Ki Zain maling hiji barang nu sejen di tempat na pihirzi misli kemudian malingna 2 kali mun dihijikeun jadi sanisob. Nah iya iya wajib kena sanksi potong atau henteu. Eta keur carita baju, keur carita emas. Zaid asup ka imah Ki Umar tengah-tengah we sasaha di laci di deulean aya emas dibawa. Imbang kunyana ngan aya 2 gram. Ngan aya setengah gram. Setengah gram. Setengah gram teh berarti sabaraha mili? Setengah gram teh sabaraha mili? Ai sagram teh sabaraha mili? Sia lain tukang emas. Geus teu nyaraho tukang emas lain meuli tilok. Oh kanyaho atuh. Emang aing mah meureun ku kumpulan kudu jeung nu bodoh bae. Senang asana jeung nu bodoh kieu aing salah ge teu nyahoeun nya na. Tah urang ngeunahna ngaji jeung nu bodoh teh kieu. Mentak aing mah embung diondang ka Jakarta palinter. Pinter ngomong. Tah, iya iya. Cokot ku jana setengah gram. Encan kena sanksi. Menang 2 atau 5 poe diintip deui maki Umar eueuh sasaha. Sup ka jero kunci lacina dongkel aya deui emas. Begitu aya deui dicokot timbang aya setengah gram deui. Jadi nu tadi setengah gram, nu ieu setengah gram. Mun dihijikeun sagram iso. Ieu kumaha ieu hukum nagara nu diterapkeun make aturan Islam. Ieu hukum nagara apa nih? Ini urang keur ngaji hukum nagara. Sebab anu ngalaksanakeun sanksi negara. Teu meunang urang teu boga kakawasaan kuari ngahukuman. Zaid maling, wah sajutaan. Hayo ka dieu potong jeger bae ku urang. Atuh teu meunang. Sanajan eta wajib dipotong nu kudu motongna saha? Main potong-potong bae. Atuh engke menghukumi sendiri mah atuh mal beres hukum teh kudu aya anu ngahukuman nu boga kekuasaan. Mantak nu boga kekuasaan teh pemerintah. Geus pemerintah teh ngalaksanakeun undang-undang negarana anu geus hasil godogan DPR meunang ti Al-Qur'anul Karim. Karak mantep. Tuh, jadi urang sanajan kuari aya nu maling beunang ku urang, haju ku urang dipotong leungeunna salah. Atau jelema anu zina kanyahoan ku urang, kemudian nagara henteu ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim, ha urang kuari mah dijilid bae teu meunang, teu bisa, tetep bae nagara. Kemudian cara nagara teu ngalaksanakeun atuh teh urusan nyana jeung Allah engke, tinggal tungguan bae engke malah lodarna hese amat tuh urang mah sapira rakyat. Geus rakyat mah babari pilkada bere duit colok beres, pilgub bere duit colok beres, tadi bere duit tak Emang rakyat belon mah kos kitu. Ieu mangsa nu kieu berlon kabeh ieu teh. Jadi bere duit daek, tadi bere duit henteu. Deuk kumaha majuna nagara? Ja kiai na ge aya kuari kiai na kitu. Oh. Tah, ieu. Zaid maling barang Ki Umar dua kali, kemudian mun dihijikeun tina dua kali teh nisab, ta eta teh kena sanksi apa henteu? Walau akhraja, lamun Ki Zaid, Ki Zaid ngaluarkeun barang Ki Umar maling, berarti nisoban sanisob malingna min hirzin, tina tempat nak, tempat jajagaan, tempat raraksaan anak. Mun emas di laci, mun baju di lamari, sendal di tempat nak, sepatu tempat, tapi hirzin ngaranna. Malingna merrotaini dua kali. Keur maling pertama encan sanisob, maling kadua nu kadua kali teh henteu sanisob, ngan mun dihijikeun jadi sanisob. Nah eta teh tafsil fa in takhallala ilmul malik, mun kaselang heula nyahona Ki Umar sebagai pemilik, wa i'adatul hirzi, jeung dibalikan deui raraksaanana dirapihan, fal ikhrajus tsani sariqatun ukhra, maka maling nu kadua adalah dianggap maling nu sejen, teu bisa dihijikeun. Tuh lamun memang terketahui. Zaid maling emas di maki Umar. Begitu maling dibawa ku Ki Zaid ka imahna Ki Zaid, Ki Umar langsung balik gawe atau balik di pasar, balik di mana, leuleuh ka laci. Ternyata laci terbuka, barang di deuleu eueuh emas setengah gram. Waduh, cek Ki Zaid, eh cek Ki Umar teh pamalingan berarti asup ka dieu. Wah, oh, ku aing kunci deui, kunci deui dirapihan, beres. Isuk gawe, isuk gawe deui, isuk na gawe deui, nang 5 poe di deuleu deui, muka deui. Eueuh deui berarti setengah gram. Eta kaselang heula. Kaselang antara maling nu pertama jeung nu kadua kaselang. Kaselang teh kaselang nyahona, kaselang di rumatna, dirarapih deui. Ta eta maling nu kadua teu bisa dihijikeun nu jeung nu pertama. Berarti eta teh nu pertama-pertama, nu kadua-kadua. Geus nu pertama setengah gram teu kena sanksi, anu kadua ge dianggap maling ngamimitian deui, atuh berarti teu kena sanksi, henteu bisa dihijikeun. Adili mah adili, kenakeun ke sanksi ngan teu kudu dipotong. Tuh. Wa illa kumaha lamun manehanana teu kaselang nyaho, na nyahona teu kaselang ge. Sehingga teu aya pangrumatan, teu aya penjagaan. Ki Zaid maling barang di Ki Umar pertama setengah gram. Poe kadua Umar teu neuleuh, poe katilu Umar teu nyaho, poe kaopat Umar ge eueuh mireunge. Sehingga ku sabab teu mireunge teu nyahoeun barangna dipaling. Kalima poe dipaling deui ku Ki Zaid. Nah, ieu kan teu nyahoeun Ki Umarna, sehingga maling nu kadua setengah gram mun dihijikeun jadi segram. Poean katujuh kakarak Ki Umar neuleuh, Masya Allah. Ieu horengan laci muka ieu. Barang diteliti ternyata eueuh sageram, padahal mah dua kali maling. Ki Umar mah kan teu nyahoeun, dianggap sakali bae. Laporkan, laporkan selidik punya selidik punya selidik, intel turun. Nah, benang Ki Zaid. Ternyata Ki Zaid barang diinterogasi, ternyata malingna bener dua kali. Pertama setengah, kedua setengah, ngan Ki Umar teu nyahoeun, dianggap sakali bae, kena sanksi. Ieu mah keur carita hukum mah beulit los. Mah hukum kos kitu bae tah. Tuh kan beda. Malingna di dinya keneh. Ngan nu pertama mah terketahui aju dijaga, kunci lawan dikunci deui, tapi dipaling deui, beda hukum. Pertama, nu pertama, nu kadua, nu kadua. Tapi lamun Ki Umar haju teu nyahoeun, sehingga ku sebab teu nyahoeun dikunci henteu, diberesan henteu, jatuh nyaho ieu. Nyahona Ki Umar mah bahwa leungit teh segram bae. Adili kena sanksi. Tuh. Ya Allah. Kos kitulah aturan hukum negara, maka aturan syariat Islam yakni Al-Qur'anul Karim. Urang kajian teuing menyaho-nyaho hukumna atuh. Masalah. Urang keur ngobrol jeung Allah. Tah, sakolah kos kitu tah, kadang ku sia. Tah, mun ulah nudutan sia tah. Aing keur ngomong tah. Tuh, latak utusan-utusan Allah. Utusan Allah teh nabi, rasul, utusan Allah teh wali, utusan Allah teh ulama. Entak ulama teh keur ngajelaskeun hukum-hukum Allah, eta teh utusan Allah disebutna. Kiai mana bae keur nyaritakeun hukum Allah eta utusan Allah. Cak kiai teh siga deh sia, awas tah, maling teh kos kitu. Eh prak kiai na maling. Ieu utusan bloon ieu utusan ieu. Ieu kudu dirantai utusan. Atak deangan utusan anak anu bener-bener sesuai jeung aturan utusan hese ieu kuari. Urang teu nganggap utusan pantungtung nama. Weh, kiai itu di ditu ngaji sia. Di mana? Di anu. Ye, utusan Allah eta. Utusan teh podol sero. Tungtung nama kitu bae pant. Sebab naon? Sebab nyanana teu sesuai jeung utusan Allah. Berarti ngan disungut doang teu di hate. Nah. Walau laqabawi ahin tatin wa nawiya fansoban yusobun kutia. Lamun aya karung, karung gandrung di Batur mah gandrung, ngaju dijieun roti cara di Uzbek, di Mesir, Arab, di urang mah pare. Gabah, gabah di karungan, tenden di leuit. Oh, nu nyoka leuit budak kuari mah. Eueuh, nu nyoka leuit. Gudang, kuari mah mun nyaritakeun gudang teh gudang limbah. Baheula mah gudang pare. Leuit gudang. Antak cekolot baheula mah sia nyandung. Lamun sia hayang nyandung, coba ge sia. Diuk di kolong leuit. Lamun eungap ulah nyandung. Kos kitu sia. Lamun teu eungap tah los nyandung sia. Saha nu teu eungap atuh kolong leut, kolong leut mah beda jeung kolong gudang, handap cenah mah. Kolot baheula. Eta teh kinayah ulah nyandung sia eungap keneh mah. Kecuali sia gagah siana usahana maju. Maju siana naon hayang, berarti kan gagah. Tah mah henteu eungap. Cicing di handapeun leuit ge, los nyandung. Ulah kieu coba aing asup ka jero leuit, jatuh eungap nyandung ah. Padahal mah gawe henteu, dagang henteu, blon. Lain kudu haju asup ka leuit, lain. Ah dasar bodoh hese. Tah mah sarua jeung kieu, lamun bener neuk nyandung lengkahan geula kuburan kula. Haju ngalengkahan kuburan nanaonan. Lain kitu masalah. Eta kinayah-kinayah ngaran. Pare di karungan terus ditenden di luhur leuit, kemudian dicolok ku Ki Zaid. Besi colok murudul kahandap ditandean kunyana eta ditandean menang nyolok teh haju dibawa ka imah dihitung-hitung aya sanisob. Eta mah bolong, bolong ngan di bolongan kunyana. Di bolongan kunyana, tek di bolongan seh. Jadi tandean atuh maling ngaranna. Ngan malingna ngabolongan. Kuari mah geus teu usim pare, sanajan di Karawang geus teu usim maling kos kitu. Kuari mah nagara maling minyak di bolongan sarua. Minyak nagara ye BUMN. Wow. Di handap laut ya di bolongan, dipaling nyana nu nyieun, nyana nu ngajelaskeun ka masyarakat, nyana nu maling. Eta nyana bolon ta bolon ta nyana ta nyana. Nyana teh saha eta cak urang Betawi. Bukan aing mah nyana we lah. Teu nyaho nyana mah nyana, siapa sih itu nyana? Pajar ngaran jelema ta nyana. Aju ku nyana dicaritakeun bapak nyana telah nyolong. Ah blon ta Betawi. Tah eta kos kitu. Jadi nyana nu ngabolong eta mah ngaranna pagar makan tanaman. Jadi nagara teh kos itu kuari. Di nagara. Mata kula teu betah jadi pejabat lah aing. Maraling ngalulu. Nah, ieu mah caritana maling pare di bolongan, tandean, aya sanisob, kumaha? Atawa ieu lalakon teh ti Karawang pare dipuateun ka Toronton deuk dibawa ka Jakarta. Kemudian ditimbang, sanggeus dari timbang eta pinuh teuing ku polisi tita diturunkeun, turunkeun cek nya teh. Ayo sampai ka timbangan pas. Ternyata diturunkeunana sampaikan ka aya 3 kintal turun lantaran muatna sabaraha ton kudu diturunkeun 3 kintal. Ah turunkan. Maju. Eta kan pare teh dipaling di jalan. Polisi teh tak aya timbangan, masuk timbangan. Timbangan mah timbangan bae lamun make ieu lulus. Ongkoh ditimbang, ongkoh make ieu, ongkoh lulus. Naon hartina? Tapi lamun teu make ieu turunkeun. Paling kunya teu bisa dicokot deui. Eta lalakon kos kararitu tah lalakon timbang. Eta mah kos mobil nu teu asup truk teh naon ngaranna? Tuh siapa nyaho portal. Portal teh teu meunang truk asup. Tapi cak masyarakat kok truk asup bae sih di portal ongkoh. Tapi truk asup bae orangna aya nu nungguan asal aya truk mayar angkat. Engke dikadiekeun deui aya truk deui, tidak boleh Pak. Ini truk mah ke sini mah, masyarakat nggak boleh. Nggak boleh. Iya, ini mah jalan masyarakat Pak, nggak boleh ke sini mah. Bere kadinya angkat. Maju cak masyarakat paling portal kiamat portal. Ieu truk masuk bae truk asup bae heran. Tanyakeun ka dieu, "Sanu nungguan?" Aing pesir. Pulang. Naon sih? Babagi bae. Emang osok aya nu mere? Aya. Sabaraha? Aya geus. Enggeus, tadi itu beres-beres. Maju, maju. Atuh naon hartina eta portal? Portal na usaha. Maksudnya di portal teh jalan tidak seimbang, bobot kendaraan teu seimbang jeung kaayaan jalan, maka make portal. mobil besar, truk misalnya, apalagi tronton tidak boleh lewat untuk menjaga kestabilan jalan. Tapi yang maka itu bae terus bae heran, teh portal naon sudah. Mayar. Nah, geng datang ka dinya. Eh, siap. Babagi. Geng nu itu deh, babagi, bagi 5. Siapa sok menang sabar duit? Geus atur bae ku sia geus lah pokona mah geus. Eta cenah ke masyarakat geus tanggung jawab aing geus, masyarakat ieu lah pokona mah tuh. Eta geng tak kos kitu maling eta. Maling portal. Tadi Indonesia mah kos kitu. Ti dieu urang ka Cikupa, tah aya portal hirup. Di mana eta? Nah, di portal hirup tah. Ti dieu ka Cikupa teh aya belah ditu sok make baju hideung. Eta duitna ka mana sih nu sabaraha? Duitna ka mana eta duitna tah? Eta sia engke di akhirat bakalna digodog sia tah dikulub. Masya Allah teh teu puguh teu karu, jang jalan lain eta duitna, jang pembangunan lain, jang naon eta duit kos kara itu hayu sia. Haram sia teh kos. Ya Allah, eta maling kos kitu. Puyeng cak misak cupil nu mawa barang teh puyeng aing cenah asa liwat ka dieu we puyeng ieu sih. Ieu cenah caknya deh pan deukeut ka Cilongok pan aya nu kos kieu cenah. Aing bae pan nu kababawana mah. Aing dibere henteu pan. Kecuali nyana lapor ka aing, aing dibere aman geus. Wah cenah oh cak kepalan ditu geus isu mah urang datang ka ditu ka Ki Uci cenah. Pencit bisa sia ku aing. Ya Allah, ya nanaonan tah kos kitu.